Aduh, bapak aing can cara-cara aing geus atuh rek nyokot beas. Kemana si Bob? Can balik-balik geus peuting kieu. Geus sare teh nya bapak urang teh ayeuna. Nya kumaha can sare keneh. Kamana si Bogel teh? Kira ulin ka lembur batur ka sarung bisa balik mah. Saha eta teh? Hah? Ini si Bogel mah kayak sare di dieu si Bogel teh. Bejakeun ka bapana ah. Wak, itu si Bogel mah kayak sare di ditu kunaon? Mana itu? Itu di ditu hayu geura. Ayo ayo. Tah, ieu wa di dieu. Tah. Bogel, Bogel, sia molor di dieu. Bogel. Hudang teh Bogel, kunaon ieu teh molor teh kacida-cida teuing. Ieu. Hudang gel. Hese-hese teuing. Heuh, kumaha budak teh kieu. Ah, wah kada sare di dieu lah. Oh, ngan halangan heuh, ngan halangan ku bilik, bisi ku anjing. Heuh, sok atuh. Sok. Tah ditumpangan ku ieu mah aman moal ku anjing. Moal wa aman. Kitu kan tah. Periksakeun we subuh mah. Heuh, siga subuh. Teh bisi ku anjing. Heuh, nama Yuk hayu.